aparatur pemerintah setempat, terkhusus Bapak Ketua RW di Wakil Dengananya, kemudian hormat muslimin muslimat pun sarayana anu dihormat. Mudah-mudahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala mensurti sarayana. Amin ya rabbal alamin. Namanya sendiri nanti SMS apa SMS bu? Di kerasana Bapak Kamtibmas Kelurahan Cilekon Bapak Radia Kalarsan putra Kang Agung nanti yang atlet penembak gitu. Anjana dan biduna sarana dina dinten Jumaah putrana sejak lebih karena final disigit ibuna mudah-mudahan ayeuna kelancaran asal orang baiklah Allahumma yassir wa la tu'assir al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan mudah-mudahan dibuktikannya para wanita sadaya supaya amanah yang diberikan kewajiban putri matadi hidup nol lawan tadi kan bulu tangkis yang dikesakan Indonesia di WO India dari kita sekarang mudah-mudahan bina pertandingan misalnya selama sigi Indonesia cemerlang biasa meraih juara amin ya rabbal alamin, termasuk sakalihna nyata atlet urang bala endah ngerasa ramakna jantan Babi Kamtibmas di Kelurahan Cilekon Bapak ya. Mudah-mudahan ibu bapak hadirin anu diharapkan Allah Subhanahu wa taala ieu acara pantas kalayan ayus upami aman disebut istilah syukuran umarni dilebetna tadi bulan sayang makrah tasir ayat umat awasan ayat suci Al-Quran lajeng dilebetna ayat awasan salawat lajeng dilebetna ayat silaturahmi ayat bermusafahah pas dilebetna ayat sedekah jeung sajadina ketika naon anu diucapkeun naon anu didamel aya dina ridho Allah maka eta disebut istilah syukur. Kemudian biduna tujuan sayana mudah-mudahan tasyukur binikmatna ieu sahibul hajat aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala kalaya naon rupi hal maksad anu saena aya dina ijabah Allah Subhanahu wa taala. Mun pangkosna panjenengan pangaosan dina waktos ayeuna langkung lagi tidakan pangaosan rotina. Parantos siap? Siap ya. Sabab lamun teh mah ustadna ustad anu kondang sanajan pikeun ka subuh oge siap teh siap pisan. Beda jeung ustad tambahan. Jeung ustad si kukur anu biasa. Kituna mudah-mudahan mentalna jiwana siap beureun ka hansena. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin anu diharapkan Allah Subhanahu wa taala. Tangtos panjenengan sapalih anu diharapkeun diwarti-warti sadayana anu diharapkeun ku sahibul hajat di keluarga besar kedua mempelai terkhusus di mempelainya anu dinawak masjid alhamdulillah parantos sah secara hukum agama Islam parantos sah secara hukum administrasi tata negara melangsungkan akan pernikahan antawis doa disinaran teh Kurniawati. Mudah-mudahan arajina sing ngambah rumah tanggana menempatan dina sakinah mawaddah warahmah para rizqina pembina lainna kalaya didampingkeun dina sadaya permasalahan anu dipayunana kalaya senantiasa diwujud barokah Allah Subhanahu wa taala.
nangis ngadoakeun tadi urang nangis 2 kali ngadoakeun anak urang nangis 3 kali ngadoakeun anak maka kangge doa sanajan berpuluh-puluh kali sanajan beratus-ratus kali kacida pisan dianjurkeun anak mengulang-ulang doa sanajan eta doa teh kalimatna anu sarua maksudna anu sarua Allah Subhanahu wa taala dikacipta kepada seorang hamba anu ayeuna sering ngadoa ka Allah. Oke Allah membuka seorang hamba lamun teh mah ninggalkeun ngadoa. Ngadoa teh mungkin Allah mah sering disungkeun teh langsung dikacipta. Kira urang sekali ridho 2 kali mulai karena raas tapi 2 kali mental wae ka urang 4 kali mental wae ka urang kumaha lutruk tadi kumaha harus teh Allah nalika hambana keras-keras doa maka anjeunna ridho dina doa anu dipanjatkeun ku hambana mambarna hakikat dina doa teh kangge urang sadayana ngalaksanakeun ibadah Allah kumardi doa teh diparintahkeun ku mangkana harus teh ud'uni astajib lakum aran dina doa kami baris ijabah kana doa aran dina sok sanajan cek sakadua ya urang teh ngadoa geus sakali urang teh ngadoa geus 2 kali ngadoa geus sabaraha kali asa can ijabah keneh yakinkeun urang ketika urang ngadoa maka hakikatna urang nuju ngalaksanakeun ibadah ka Allah ibadah ka Allah lain macam berhubung ibadah ka Allah teh sanes ngalakukan awasan shalawat hungkul sanes sedekah hungkul urang nuhunkeun ka Allah urang ngadoa ka Allah eta teh ibadah sakali urang ngadoa urang ngadoa nilai ibadah 2 kali urang ngadoa ngadoa ibadah anu langkung 3 kali berkali-kali maka urang sadayana ngagaduhan nilai pahala ibadah dina ngadoa anu sering dipanjatkeun dina pesan-pesan waktu malam Jumat seorang diri ngadoakeun kangge barokahna ieu mengklei lajeng dina waktu sabu sabada akad sabda acana lajeng pangintenan anu masihan ka dieu waktu sasalahan ngadoakeun tadi Pak Kuping didoakeun deui ku MC lajeng urang didoakeun deui lajeng tadi ku Maulana Kai Hadroh ku Remaja Hadroh didoakeun jika lamun itu 100 kali apa ini sekarang kali didoakeun nah mudah-mudahan dina sababaraha doa kita yakinkeun pasti aya anu dijawab ku Allah Subhanahu wa taala kami barokahna rumah tangga mengklei amin ya rabbal alamin. Simpulkeun alhamdulillah di wilayah urang ayeuna seueur YouTuber tadi Pak Kuping sadayana diperhatikan kayaknya aya channel Asoja aya channel Saur si Cekot lajeng channel nami Pusaran Jiwa mangga pusadayana didukung sakali pangintenan sedekah urang teh lain ngan saukur masihan tuang hungkul sanes masihan apa sungkul termasuk urang sadayana mengsubscribe ya jadi subscriber dina channel wargi urang ieu teh mabuktikan bagian sedekah oh aya sakali wargi urang teh channelna Asoja mana ieu channel Asoja buka dina YouTube-na subscribe ku urang like ku urang komen ku urang oh iya Saur si Cekot oh iya Pusaran Jiwa nah eta teh bagian kasayan keneh lamun teh ama urang niat ngadukung geus kuring oh iya Saur si Cekot oh alasan pas pisan buka subscribe oh iya Pusaran Jiwa subscribe oh iya Asoja subscribe jadinya pokokna mah eta niatan urang sadayana ngadukung tina naon upaya ikhtiar anu dilaksanakeun ku wargi-wargi urang mudah-mudahan sukses kali sadayana amin jeung sukses sadayana ibu bapak hadirin anu miharep ridho Allah Subhanahu wa taala pangintenan dina waktos ayeuna urang masih keneh dina
siang. Senin 8, Senin Minggu 7, 8 tambah 7 15. Berarti ayeuna teh urang nincep dina lunian kaping 15 awal. Terus nembe satengah sasi dina sasi Syawal. Begituna dina nuansa bulan siap masih dina nuansa Idul Fitri kene cingeuing ngajikeun ka sadayana taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim kullu amin wa antum bi khair ja'alallahu lana wa iyyakum minal aidin wal faizin wal mustaghfirin wal maqbumin amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nanti karena ibadah sendiri, ibadah kulawarga sendiri, ibadah warti sadayana. Mudah-mudahan nanti ya karim dan Allah anu maha mulia. Kullu amin wa antum bi khair. Dina setiap saat, setiap waktu sadayana aya dina kasayang. Ja'alallahu lana wa iyyakum minal aidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngadatangkeun simkuring sakali oge sadayana wargi-wargi ieu dijantankeun ku Allah golongan jalmi-jalmi ain hartosna anu diuihkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala kana kasucian. Oge digolongkeun al-mustaghfirin, digolongkeun ku Allah jalmi-jalmi anu dihapunten dosa-dosana. Oge ku Allah Subhanahu wa taala digolongkeun al-faizin anu daraja, al-maqbulin anu ditampi ibadah-ibadahna. Amin ya rabbal alamin. Ayo ibadah sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Yang barisna urang saling doakeun masih dina nuansa boboran siang ieu taqabbalallahu minna wa minkum amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin anu Allah Subhanahu wa taala, urang sadayana parantos ngayakinkeun, urang sadayana parantos kuningan bahwa di antawis tujuan dina ayana ibadah-ibadah dina bulan suci Ramadan terkhusus pelaksanaan ibadah saum tujuanna teh nyaeta nganjurkeun pribadi anu la'allakum tattaqun supaya aranjeun jadi jalma anu takwa. Lajeng upami teh urang maraharoskeun dina sadaya rupi hal ujangan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika anjeunna ngadungikeun khutbah Jumat, nalika anjeunna ngadungikeun khutbah Id, dina nalika anjeunna ngadungikeun khutbah khusuf samagaha bulan, samagaha panon poe, nalika anjeunna ngadungikeun dina khutbah nikah di antawis wejangan anu senantiasa jangan wasiat anjeunna nyaeta ngemutan halayan katakwaan. Tujuan saum nyaeta ngawujudkeun pribadi anu takwa lajeng dina wasiat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dina pernikahan oge nyaeta ngemutan halayan katakwaan. Ibu bapak hadirin hadirat, urang sadayana parantos kuningan bahwa teu aya anu pamulyana dipayunkeun Allah Subhanahu wa taala lain jalmi anu hartana melimpah ruah, sanes jalma anu jabatanana luhur, lain seorang anu diagung-agungkeun ku pengikutna sehingga hese rek sasalaman oge, lain jalma anu anjeunna bertipel habib, lain jalma anjeunna anu bertipel kiai ustaz anu mulia dipayunkeun Allah daya sanes saha anu takwana di antara aranjeun. Terus buka kusadayana surah Al-48 surah Al-Hujurat ayat ke-15, inna akramakum indallahi atqakum,
sunat pangulahna di antara anjeun nyaeta saha anu paling takwanya di antara anjeun. Bahkan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa ngemutan kalayan katakwaan ieu ngalakunan sapaih anu ditudihkeun ku anjeunna dina surah Al-Baqarah ayat 187. Biasa dibuka ya, Al-Baqarah 187. Kudu babaturan aranjeun dina sagala momentum anu rek disangharepan ku anjeun, termasuk dina waktos ayeuna bahwa Fuad simarang Teh Erni rek nyingharepan sabaraha rumah tangga anu ombakna kacida pisan gede, karangna kacida pisan seukeut, sabogna kacida pisan gara, anina kacida pisan tarik. Dina hal ieu loba rintangan, tantangan, godaan, bahaya-bahaya anu garis panjang. Maka buka dina surah Al-Baqarah 187 nya apa? Sabda Allah, "Watazawwadu", urupkan anjeun, persiapan anjeun, persiapan rek tempur dina rumah tangga. Saestuna bekal antang hadirna teh nyaeta taqwa. Nya naon? Taqwa. Ini tadi alhamdulillah sakali anu didugikeun ku persana pengatur acara Bapak Ustaz Zaini sakumaha anu didugikeun ku Bapak RT 08 mewakili atas nami Bapak RW 03. Mudah-mudahan masyarakat khusus wilayah RW 3 umum sadayana sing didapatkeun masyarakat anu takwa. Amin ya rabbal alamin. Yakinkeun kaula sadayana tos dibalukeun ku Allah, ridho Allah, surga Allah, tabacaan ke yaumil akhir ieu teu disadiakeun ku Allah kajabi bikin jalmi anu takwa. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, jeung pastina disadiakeun ari surga teh pikeun jalma anu takwa. Takwa dina makna anu umum sadayana parantos dunia. Naon artina takwa teh? Ngalaksanakeun anu diparentahkeun ku Allah, ngajauhan anu dicegah ku Gusti Allah. Oh ieu perintah Allah, oh ieu ku Allah bisa, oh ieu mah ku Allah diparentahkeun, kudu dilaksanakeun. Ah da ieu mah dicegah ku Allah, kudu ditinggalkeun. Maka ketika seorang suami di rumah tangganya, nalika seorang istri di rumah tangga anu dijalankeun, nalika Al-Qur'an Teh Erni laras-laras nancakeun katakwaan dina diri. Jadi dasar di rumah tangga anu dijalankeun nyaeta katakwaan. Pasti seorang yang bertakwa bakal perhatikeun naon kewajiban-kewajiban, naon anu kudu dilaksanakeun dina rumah tangga. Naon sababna? Ari ngalaksanakeun kewajiban suami dina rumah tangga perintah Allah diparentah ku Allah teh diparentah. Ari ngalaksanakeun kewajiban sebagai seorang istri dina rumah tangga diparentahkeun ku Allah teh diparentahkeun. Maka tadi parantos diulingakeun ibadah ka Allah teh lain salat ngumpul, ibadah ka Allah teh lain sedekah ngumpul, ibadah ka Allah teh lain maca Quran ngumpul. Ketika seorang suami melaksanakan kewajiban dalam rumah tangga, nalika seorang istri melaksanakan kewajiban sebagai istri di rumah tangga, maka eta teh bagian dina melaksanakan ibadah Allah. Maksudnya bahkan sadayana sering adamu ternyata ibadah rumah tangga teh ibadah anu panglilana. Terus cobi perhatoskeun kopi seratnya ini ibadah rumah tangga teh ibadah anu panglamina. Terus dina durasi waktu. Salat seberapa menit? Rata-rata anu dilaksanakeun urang 7 menitan anu 4 rakaat teh. Terusnya begitu kurang Allahu Akbar begitu salam lamun anu
sapalih wilayah Jawa lain anu 4 rakaat 7 menit teh 20 rakaat karena sedang kabayangnya 20 rakaat dalam jangka 7 menit guys. Ibadah salat durasinya sebatas 7 menitan standar. Lalu ibadah saum anu kurang dilaksanakan dari mulai waktu subuh sampai maghrib rese. Lalu ketika orang baca Al-Quran sajukan jalan-jalan anu mencapai 1 jam. Harus deh. Sudah, ibu bapak upami tadarus Al-Quran rata-rata sekali diuk sekali muka sawaktu sok sabar menit. Halo, sabar menit. Setengah jam. Bukan disimpulin setengah jam, insya Allah 1 jam kenging gitu ya. Nah, kadang-kadang simpulin upami tadarus rente subuh 10 menit terus. Oh itu sebina lama terus. Baik, burur sama beli. Nah, para nabi ya 10 menit dari alhamdulillah upami kama biasa mencapai begitu 1 jam. Ibadah seperti salat, saum, durasi waktu kos tangkos kaulinya misalnya. Tapi ibadah rumah tangga, ibadah nikah, cobi perhatikan evaluasi sadayana. Aku PR nih dina nalika tadi sekitar 8:30 tapi 13 Mei dinten Minggu mulai memasuki pelaksanaan ibadah nikah, mulai melaksanakan ibadah rumah tangga. Aku siang PR ini tadi sekitar 6:30 tadi menyatakan ketika wali nikahnya dibayar tunai. Tadi kan 2 kali sebenarnya 2 kali kumargi kawasan ada spesial kita dina uangna hoyong berdasarkan tanggal, hoyong berdasarkan bulan, hoyong berdasarkan tahun. Jadi kadang-kadang kata kotanya belum macam gitu Rp22 28 gitu. Alhamdulillah mudah-mudahan tahun lalu jantan mas kawinnya sing jantan kabarokahan sing jantan hari ini ya Allah. Begitu tadi mengatakan qabul ketika wali telah mengucapkan ijab maka di waktu harita aku silakan teh ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala anu munggaran nyaeta ibadah nikah, ibadah rumah tangga, ibadah rumah tangga teh ibadah anu panggamina. Terus aya anu 10 tahun, aya anu 50 tahun, aya anu berapa tahun? Bisa tahun-tahun aja. Nah, ketika kahiji ketika masih mengikat hubungan suami istri maka dirinya nuju melaksanakan ibadah nikah ke Allah Subhanahu wa taala. Durasi waktu nak tidak bisa mengambilnya. Nah, mulai itu maka ketika seorang suami anjuran bertakwa ke Allah, nalika seorang istri leres-leres melaksanakan takwa ke Allah bakal menghadiri kewajiban naon anu telah dipidamel di rumah tangga anu dijalankeun. Yang paling sabae di hadis riwayat Imam Bukhari dirumiakeun halna kewajiban sebagai suami kudu merhatoskeun supaya anu jadi pamajikan teh cukup teu kakurangan dina 2 leutna. Itu nya apa? Ade eta teh kewajiban wayangna kudu ngupayakeun supaya pasangan ke upami parantos dan putra turunan sing kacumponan kangge tuana, kangge leutna, peras pakena, peras tempatna, lajeng kadituna ulang erek nyeri. Namun kecil sampai ustadnya kudu mere dahar tepikeun ka sueuh, kudu mere pake anu beuteus, imahan anu bageus,
bonusna kekepan sanajan pikir apa sehari balikan deh sedang etak buat diingatkan mah jadi kewajiban Quran itu kewajiban Quran bere dahar tapi kita bere pakai anu imahan anu bonusna sanajan siari bisa ditarik. Ibu bapak hadirin anu miharep ridho Allah Subhanahu wa taala, salajengna kewajiban istri kanu janten cawe di antawisna anu diuningakeun dina hadis istri teh kudu ngupayakeun supaya bingah dina nalika dipepet kanu janten cawe hingga nazar tak serat upami teh mah cawe neuteut kedah bingah siap PMI ngabingahkeun apaan adanya upami drama nuju ngalingkung nuju penat kedah ngupayakeun diri kumaha carana supaya caroge bingah kadituna panimpenan saja itu caroge teh gaduh mertua saja itu mertua kadituna aya rayi intinya gaduh kulawargi tah sing tiasa ngabingahkeun sadayana siapnya dan mudah-mudahan panimpenan naon rupikal akhlak perbuatan tingkah laku anu dipidamel sing tiasa ngabingahkeun kulawargina masing-masing itu kewajiban sebagai rumah tangga salajengna lamun diparentahkeun migawe anu hade siap pikeun ngentaatinya sapali anu kedah dipidamel ku Quran salaku anu jadi salaki kudu nyontohan dina sae nya kudu ngajak kana sae tau wani diajak kana sae wayahna teh herni kudu nurut ulah mabangkan upami teh mah nuju teu aya caroge siap menjaga kehormatan diri jadi jaga kehormatan diri mudah-mudahan ieu hal teh lain ke panganten baru unggul ke panganten baru mah masih kene nuansana ge nya nuansa sangat gitu kangge urang sadayana anu geus harempo anu geus bari. Ibu bapak hadirin anu miharep ridho Allah Subhanahu wa taala, sampai wasiat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sakumaha anu tadi parantos dibukikeun amanah anu kacida pisan berharga kangge jalmi anu ngajalankeun rumah tangga nyaeta wasiat kalayan katakwaan. Dengan ukuran urang sadayana tadi diuningakeun anyar kene pililian jeung bulan suci Ramadan. Harapan tina ayana ibadah-ibadah dina bulan suci Ramadan supaya urang sadayana bisa jadi jalma anu takwa. Sehingga bakal nampak tina tanda-tanda jalma anu ditarima ibadah Ramadan lamun teamah ebreh dina amal sapoena. Kukituna pangipenan dina ureyan ceramah ieu sing kuring dumajak kasadayana urang sami-sami ngeunteungan diri urang masing-masing naha urang teh geus kaasup jalma anu takwa atawa urang teh asal kaasup jalma anu takwa sehingga ibadah urang teh naha ditarima ku Allah apalagi henteu. Nah, cobi urang ngeunteungan ibu bapak hadirin yang bakulina Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun tanda jalma anu takwa yang bisa diuningakeun dina surah Al-Baqarah surah anu kadua ayat anu katilu sinar kapan surah Al-Baqarah ayat 100 ayat katilu sareng kapan lajeng diuningakeun oleh Allah ngeunaan tanda jalma anu takwa teh nyaeta dina surah anu katilu surah Al-Imran ayat 134 sinaran 135. Benar pangintenan poin-poin ayat sinarang suratna biasa diemut biasa dicatat
tanda jalma anu takwa anu diuningakeun dina Al-Qur'an aya dina surah Al-Baqarah ayat 3 ayat 4 aya dina surah Al-Imran ayat 154 155. Di antawisna Allah menyatakan seorang dikatakan bertakwa, seorang pengen jaminan di Allah, surga na Allah. Nomor panjina yu'minuna bil ghaib, ngimankeun kana perkara anu gaib. Maksudna panjina teh ngimankeun kana perkara anu gaib. Kusabab itu sapali ilmu anu wajib diurang disiar teh nyaeta nginaan ilmu gaib. Siap mempelajari ilmu gaib? Siap sadayana mempelajari ilmu gaib? Biasa kuring dulunya perasaan kasih kuring biasa karena ilmu gaib. Kadang-kadang ketika dibahasakeun ilmu gaib kadituna pikiranana mistik, kadituna emutanana magic. Padahal mempelajari ilmu gaib ia memang merupakan bagian dina kewajiban urang sebagai muslim. Maksudnya sakali kewajiban urang sebagai muslim mempelajari ilmu gaib. Naon ari harusna gaib teh perkara anu teu katempo ku kasapanon urang, perkara anu can kaalaman can kasorat urang. Sekali teu katempo ku kasapanon urang oge can kaalaman ku urang. Terus teh naon anu teu katempo ku kasapanon urang? Aya anu katos ninggal zatiyah Allah. Eta ya aya sadayana daya yakin sadaya urang teu acan aya anu tiasa ninggal zatiyahna. Sehingga aya hadis anu ngingatkeun bertafakur anjeun ku naon anu geus diciptakeun ku Allah sok anjeun tafakuran kumaha Allah Subhanahu wa taala dina nyiptakeun gunung, kumaha Allah dina nyiptakeun langit, kumaha Allah dina nyiptakeun matahari, dina nyiptakeun lautan. Kabeh anjeun kuasa kali-kali ingat-ingat binaan bertafakur kana zatiyahna Allah. Ari Allah beda umat rohne, ari Allah beda tauhidun, ari Allah itu bijaksana. Aya anu kaelut seperti itu dilarang eta teh ulah rek bertafakur binaan zatiyahna Allah. Mumawi zatiyahna Allah teu acan tiasa katinggal ku urang ayeuna. Bahkan dina hadis disebutkeun keistimewaan kabilangan pikeun ahli surga. Ari di surga teh kabilangan unggul sadayana. Hoyong sadayana urang ka surga. Amin ya rabbal alamin. Di surga sadayana kabilangan, di surga sadayana tempat kanikmatan. Tapi diuningatkeun dina hadis saestuna pangagung-agungna kanikmatan, pangluhur-luhurna paling istimewa jamuan Allah pikeun ahli surga nyaeta dina nalika biasa ninggal zatiyahna Allah. Ahli surga pengen kanikmatan A, B, C kasih pisah nikmatna, tapi ternyata dibalik eta kanikmatan anu pangagungna teh dina nalika dipendaskeun siaran zatiyahna Allah, wujud zatiyahna Allah. Bisa dina hadis sih. Menawi ulah dina lapas ayeuna teu acan kuninga kumaha zatiyahna Allah. Ngan urang diwajibkeun mempelajari sifat-sifat anu aya di Allah, aya wajib, aya mustahil, aya jahil. Urang diwajibkeun mempelajari halna asma Allah, jenengan-jenengan Allah anu sae. Eta teh sanes mempelajari ilmu gaib. Halo, diajar ilmu gaib sanes. Diajar ilmu gaib. Belajar ilmu anu berhubungan dengan Allah, eta teh belajar ilmu gaib. Lajar urang sadayana aya anu kantos ninggal malaikat. Wah, malaikat teh beunapkeun amal urang Allah saca Quran.
malaikat keur nuliskeun amal goreng urang da urang tadi cocokan barang batur. Aya ngatos nya urang sadayana dina saat ayeuna moal biasa ninggal wujudna malaikat. Yakin sadayana malaikat aya? Yakin sadayana? Yakin di jero kubur urang bakal didampingi ku malaikat? Ari mempelajari tentang malaikat lain belajar ilmu gaib. Ilmu gaib sanes. Lajeng urang sadayana ngayakinkeun setan. Diuningakeun minal jinnati wan nas, di antara bagian anu sok ngagoda kana jiwa urang teh nyaeta di golongan jin. Setan di golongan jin. Aya nu pernah nempok setan. Sapertos salna ninggalna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dina wantos anjeunna bade ka masjid. Pas di masjid teh aya hiji anu teu hees, aya hiji anu salat. Tapi ketika ditaros eta setan ku Kanjeng Nabi, setan ari maneh naon kurang tolong bae ka masjid. Duh abdi bade ngagoda anu salat ngan sieun boga pulang. Jawabanna adalah kitu. Atus kadang dibalik ieu kan katingal langsung Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ka masjid. Terus aya setan anu betulan tolong ditaros ku Kanjeng Nabi. Jawabanna kuring rek ngagoda anu salat ngan sieun kaburu nyari anu teu sare. Das ari maneh ari kudu salat di sieun, ari kudu sare sieun. Da itu mah anu kulem oge jeung elmuna. Sementara anu salat eta teu jeung elmuna. Pan mawi ieu kitu nya keistimewaan seorang yang berilmu diangkat derajatna ku Allah. Halna kulemna jalmi anu berilmu leuwih hebat tibatan ibadahna jalma anu bodoh. Siap urang belajar ilmu? Di antawisna anu wajib urang dipelajari ilmu gaib. Ilmu tentang Allah, ilmu tentang malaikat, ilmu tentang setan. Oke, termasuk hal anu gaib teh anu can kasorang urang. Aya pernah asup ke alam kubur. Lamun ka jero kubur mah nya aya jero kubur, aya alam kubur. Eta alam dohir. Aya anu pernah ngalaman ditakon ku malaikat Munkar jeung Nakir. Yakin urang kana sadaya rupi eta? Yakin urang sadayana bakal nampi pakarosan ka jero kubur? Yakin teu? Yakin sadayana kana ayana nikmat kubur? Yakin kana ayana siksa kubur? Yakin kana ayana pertanggungjawaban amal urang? Nah, itu lain perkara gaib. Gaib sanes. Gaib tidak dohir saca urang. Urang teu biasa ninggal, urang teu biasa merahatuskeun. Sok sanajan eta indung urang, sok sanajan eta bapa urang, nalika anjeunna dilebetkeun ka jero kubur, anu kadituna hakikatna lebet ka alam kubur, urang teu mina naon anu ditaroskeun ku malaikat. Kumaha waran sepuh urang, urang teu mina, tapi urang yakin hal eta aya. Maka ketika urang sadayana ngayakinkeun kana ayana alam kubur, kana ayana surga, kana ayana neraka, kana ayana timbangan amal, urang hakikatna geus percaya kana perkara anu gaib. Satuju mun kitu mah sadayana wajib diajar ilmu gaib. Satuju ya. Bisa yang can satuju engke kantun kakausan kan. Ibu bapak hadirin dan suatu iman, di antara anu digaibkeun ku Allah teh nyaeta setan. Setan tanu mawi sapalih anu diemutkeun ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kangge jalmi anu berumah tangga, di antawisna persiapan sebelum tempur. Persiapan sebelum tempur. Apaan mana? Persiapan sebelum tempur. Kasih ngerti barudak tempur. Cobi emut evaluasi sadayana
lamun erek gitu perlu dibahas gitu ya. Nah sok ngadoa berapa ka Allah ci sasarangan aos ke kumaha doana cing tadi kata muncul tuh rek ada apa tapi sasarangan sadayana Allahumma jannibnis syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Ini balikan bahwa bancaan apa anu geus boga injuan oge Allahumma jannibis Allahumma jannibis syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Dua balik lagi Allahumma jannibnis syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Sabali lagi Allahumma jannibnis syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Salam sayana ngomong istri unggul kadang nuna cintai kata cimas utara ya nama pesentuh ini sekali lagi Allahumma jannibnis syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Tapi perhatikan hartos tina eta doa ieu teh doa anu berkategori maksurah. Sekali lagi aya doa teh anu maksurah aya anu ghair maksurah. Hartosna doa anu maksurah nyaeta doa anu langsung redaksina kalimatna dicontohan ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Upami ghair maksurah doa anu mungkin redaksina didamel ulama seperti sholawat itu sholawat anu diaoskeun ngalangkungan hadis mah aya dina hadis ieu sholawat Ibrahimiyah. Sholawat anu diaoskeun ku malaikat Jibril dikenal sholawat Jibril. Samantawis upami urang maratoskeun sholawat langkung di sarebutna. Tah upami sholawat anu teu aya di zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapertos tadi sholawat Badar nya eta namina teh ghair maksurah. Jadi aya anu maksurah aya anu ghair maksurah. Tah upami doa sapiacan bertempur eta mah kategorina maksurah langsung ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dicontoh. Wis katanya sahabat ada can apa mengani perdana ulah eleh kudu sainjuan ulang terjemahkeun Allahumma ya Allah jannibni tadi nami di lima ayat iya mutaksalim jannibni mugi nebihkeun salira ka abdi asyaiton ti setan. Nah, jadi ketika aku agnosir Allahumma jannibni syaiton teh dimaksud munajat ke Allah, ya Allah jauhkeun di abdi tina panggoda setan. Ketika teh agnosir Allahumma jannibni syaiton dimaksud ya Allah jauhkeun di abdi tina panggoda setan. Jangan dikeraskan wajan nibis syaiton. Oke, mugi salira ya Allah ngajauhkeun tina panggoda setan teh marozaqtana perkara anu baris dirisian kami abdi sadaya. Jadi pertama ngadoakan diri suami sebagai suami, lajeng ngadoa
istri kami istrina ketika bertempur dua anak berarti tos kak benteng kudoa lajeng ngadoa dari Allah wajan minus syaitana ma razaqtana naon perkara anu sejak dirisian kali abdi sadaya naon dimaksud di sini dia teh naon nyaeta turunan urang kali andaikan dari pertempuran ini menjadi benih janin sing dijaga eta janin teh sing dijadi satrasnya dugikeun ka lahirna tina panggoda setan. Misalnya begitu penting upami teh mah ngadoa heula periode teh aya macan apa cur macan apa langsung barang dua apa akhirnya penting ya teh mangkani baheula gitu ieu mah ngalakon simpuri keur can pangalaman lain padahal mah nama kayaknya di KB lamun budak-budak mah geus itu nya keur suami istri gitu geuningan ternyata kudu eusi dina samimut gitu deh ibadah nah serius ibu bapak hadirin atau diharap ridho Allah Subhanahu wa taala enggak ya panjenengan nya sekali paling total oleh dina ieu pangaosan sing apa eta doanya sekali diaoskeun Allahumma jannibni syaitan wa jannibni syaitana ma razaqtana urang munajat ka Allah sing dijauhkeun tina panggoda setan oge nuhunkeun ka Allah muga sing dijaga tina panggoda setan teh nyaeta turunan urang anu disebutkeun dina ieu doa para putra urang putu urang teh diistilahkeun rizki numawi urang upami nganilai karena masalah rizki ulah berpandangan sempit sekali deui upami urang mahatuskeun kana istilah rizki ulah berpandangan sempit naon margina ari rizki ti Allah teh lain dina bentuk fulus hungkul lain dina bentuk mobil hungkul lain imah anu agreng hungkul lain tanah anu lega hungkul tapi bagian rizki di Allah anu langsung disebutkeun ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyaeta putra turunan rizki menawi alhamdulillah anu budang naloba rizkina lalu itu budang naloba rizkina loba rizki dina bentuk budak simkuring wakos 2 minggu kapongkar kan caritana mudik lajeng pernah singaran besan pun bapak mertua ngobrol yuswa nanti kelahiran 70 ngobrol dari minggu lajeng dibahas dengan budak hari si bapak sing teh putra terus beli aja ayeuna yuswa 70 tahun yuswa kelahiran 70 abdi 11 ayeuna mah asa heran subhanallah nya 11 aya keneh nu hoyong dari kita 11 ayeuna simkuring ada keluarga turunan 11 itu ya 11an ari baheula urang lobahnya budak mah ayeuna mah leuwih dua ge geuningan nya leuwih dua dulu asa geus urang sanes loba simkuring alhamdulillah mame opat dikersakeun ku Allah ya berarti jadi pampi nya anu jelas masuk sanaos dina hamil anu parantos sarana sepuh tos mentas 40 tahun andaikan sing dijanji dirimsa ku Allah disalametkeun dibimbing ku Allah lancar sadaya uripna amin ya Allah putra rizki ya Allah lajeng upami urang menghartoskeun dina sapaling doa yang cari Rabbi zidni ilman warzuqni ya Allah mugi maparinan salira ka abdi nambih ilmu oge mugi ngarizkian ka abdi kapahaman tina eta ilmu ari ilmu teh rizki sanes tah ternyata sabada diperhatoskeun dina hadis bahwa rizki teh bagianna nyaeta ilmu rizki
lajeng putra rizki melalui Allah subhanahu wa ta'ala maha adil. Yakin urang sadayana karena maha adilna Allah kade urang ulah aya sangkaan dina hate Allah dikasih. Nah Allah mah ari kasih anu kitu ari kakuring si anu mah sawahna ge lega, si anu mah mobilna oge boga salapan ari urang sabi pangatoskeun dengan kemaha adilanna Allah. Kadang-kadang aya jalma beunghar tapi loba panyakitna, milih beunghar panyakitan atawa mending pas-pasan tapi sehat. Aya loba duit bari sehat itu yang pilihan urang. Aya jalmi anu hartana melimpah ruah tapi dikasihkeun ku Allah teh boga budak padahal geus berumah tangga puluhan tahun. Mending loba budak harta pas-pasan atau mending loba harta budak. Gaduh orang kali kalian harta budak melimpah ruah bulan kali budak soleh-solehan betulnya pilihan bulan normal. Ibu bapak hadirin hadirat ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Langsung anu tadi jalmi anu takwa ditandaan ku Allah dina surat Al-Baqarah ayat anu katilu ngayakinkeun ngimankeun kana perkara anu yakinkeun bagian perkara anu teh nyaeta setan, bagian anu bakal ngagoda dina rumah tangga termasuk rumah tangga apuan siaran PR nih nyaeta setan. Bahkan pas digunakan dina hadis ayat setan anu khusus ditempatkeun pikeun ngagoda dina rumah tangga. Menawi cobi evaluasi diri hari ibu masuk pasya jeung si bapak sabaraha kali pasya dimimiti kawin. Kadang-kadang osok patolong-tolong kana osok mijik ngomong kana kasur osok patolong-tolong kana osok silih omongkeun osok silih carekan osok silih hina saestuna sagala rupa anu disebut kumaha eta kusabab geus kagoda ku setan, geus kagoda ku setan. Dina hadis disebutkeun aya setan anu ngaran Gasim. Cara teh Gasim. We kade nya referensi dari Al-Qur'an teh lamun budak-budak ulah diharana Gasim mah. Eta aran setan. Kalau dina rumah tangga kadang-kadang pasea, kadang-kadang pacekcokan eta teh kusabab godaan setan. Setan atoheun lamun teh mah jalma dina rumah tangga barudak. Naon sababna? Tadi teh aya nilai ibadah, aya nilai ketaatan, aya nilai ridho Allah Subhanahu wa taala. Kumaha supaya Allah ridho? Sina barudak, sina pasea menawi sapalih jaga-jaga urang sadayana, penjagaan urang sadayana nyaeta sabeacan bertempur nyuhungkeun pangjaga pangriksa di Allah. Siap abuan di tes ayeuna baca anu tadi cek baca kan mulai anu beda lama balik lama seur gitu upami mamatos sini hadis memang termasuk gitu. Upami urang bade tuan ada ngadoa heula sabab dina hadis ungkapanna seperti ieu nalika di hiji bumi teras aya jalmi anu bade tuan manehna dina nalika memulai tuanna henteu menyebut nama Allah maka setan bakal atoheun bahkan manehna bakal asup ka eta iman di mana anu tuan para ngadoa heula bahkan ngajak balan-balan kuring asup ka ieu loba hareum ieu iman bahasa hadis teh. Jadi lamun di bumi bapak ibu nalika tuan para ngadoa heula sengadoa teh kumaha doana teh
Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Maka setan disuruh ngedesirin di dahar gitu. Tapi sebenarnya upaya-upaya orang sadayana ngajaga dina godaan setan. Nomor kedua, wa yuqimunas shalah. Nomor kosna ngadirikeun kana salat. Ngadirikeun kana salat. Bahkan doa anu dipanjatkeun ku Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam di antawis anu masyhur doa dina Al-Qur'an kumaha gini kan? Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Tapi langsung sadayana. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Mun pangeran abdi mugi ngajangkeun salira ka abdi anu karsa ngadirikeun salat. Oge ieu salat sing didirikeun ku kulawargi abdi. Upami caroge ngadoa mudah-mudahan istrina, upami istrina anu ngadoa mudah-mudahan carogena turunanana oge putukna sadayana anu ngadirikeun salat. Apa doa ieu? Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Bahkan dina hadis ayat secara khusus sapalih resep keharmonisan di rumah tangga, sapalih resep supaya keluar aura positif di rumah tangga nyaeta sahayaan imah teh ngalaksanakeun salat. Hadisna sadayana mungkin seueur anu parantos apal, nawwiru buyutakum bis shalah. Apa sadayana hadisna? Nawwiru buyutakum bis shalah. Naon eta artina? Cahayaan imah-imah anjeun teh ku ngalaksanakeun salat. Engko salat harus di masjid. Nah, mana anu sae di bumi, mana anu sae di masjid. Aya posisi kedah dilaksanakeun di masjid utamina, aya anu di bumi. Nah, simkuring yakin upami teh seorang anu sok ngalaksanakeun salat di bumi pasti sekali-kali bakal ka masjid. Jalmi anu sok ngalaksanakeun salat ka masjid pasti sekali-kali masuk salat di bumi. Beres teu? Tah di antawisna sok sanajan anu getol ka masjid dari utamina mah urang teh salat teh di masjid di bumi. Di masjid, di masjid utamina mah alhamdulillah sadayana tiap salat sok di masjid. Mangga undangan simkuring, undangan di Allah Subhanahu wa taala. Masjid anu disabudeurkeun urang masih keneh lalowong tiap waktu salat. Ngantos diusian ku jamaah. Jika hari wajah-wajah ieu mah parading ke masjid sadayana nya. Alhamdulillah nanti baru dah jarang kapamong ieu mah. Masjid ya tidak mau sekali-kalinya alhamdulillah aya. Jadi di antawis kautamian salatnya dilaksanakeun di masjid. Tiap salat anu fardu mangga upayakeun nya kapungan. Ulah si bapak getol, si bapak mah getol nya alhamdulillah rajin tiap waktu salat nya. Lajeng si mamah nya kitu dina waktu subuh. Tah kudu ge mah sing pas-pas sing getolnya. Hujan yakin hari sholat mah pasti aku teh osok teu waktu ninggalkeun ngan jigana ka masjidna rada kedul kan sing getol nya. Nah, lajeng aya anu di bumi sapertos ngalaksanakeun salat sunah kan, urang ngalaksanakeun salat sunah tahajud, urang ngalaksanakeun salat sunah duha, urang ngalaksanakeun qiyamul lail anu sanesna. Mangga cahayaan. Bahkan ieu teh janten bagian anu dijelaskeun dina Al-Qur'an secara khusus, wa'mur ahlaka bis shalah. Kudu marentah ka ahli anjeun ngalaksanakeun salat. Ieu teh wajib apa? Jadi upami teh mangke dina sawaktos-waktos ninggal PR ni lalai dina ngalaksanakeun salat. Bagian kewajiban anu kedah didugikeun nyaeta ngemutan. Teh ibaratna teh mama can budak-budak geus mama karena biayanya nih ayeuna mah
upami teh maka tinggal maneh bedanya emutan ayeuna teh pas waktu sholat hayu ah kamu diajak mah itu berjamaah hayu orang sholat ya gitu deh katanya teh Erni upami teh mah si aku acara dalala itu nanaon saling nyemutan tayeu diantarisna wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri saling wasiatan dina hak dina sabar dina kasayan. Ibu bapak hadirin anu diharapkan Allah Subhanahu wa taala, artinya mau dibahas saya artinya tanda jalma anu takwa. Da biasa ya 1 jam weh. Enak tuh 1 jam langsung. Mudah-mudahan harapan di Sohibul Hajat kangge kabarokan rumah tangga anu dijalankeun ku ieu mempelai apuan sinaran Teh Erni aya dina ijabah Allah Subhanahu wa taala ngalantungan doa-doa anu urang sadayana parantos diaoskeun tadi